Ngenahan tuh Bu? Bu ngenahan? Ya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wallahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Turun deh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam surat dari ibu bapak malah bandar kasalamatan kanggo urang sadaya. Mugia kuponggokan salam pribados anu ikhlas ridho jawab kana salam. Ku berkahna maulid nabi ku agungna Kangjeng Nabi. Perang sadaya ku Allah Subhanahu wa taala disalamatkeun dunia akhirat. Dikuatkeun keimanan sareng keislaman. Babari milik babari rezeki. Baik biasa ibadah kalayan ubudiyah ke Allah Subhanahu wa taala sekaligus dipasihan turunan anu soleh tur salehah. Ya Rabbal tampihan triple seperti operatornya Palima operator cerita triple seperti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'amihil mutawatirah wa minanihil ghamirah wa ayatihil mutakatsirah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka'anjumiz zahirah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala rasulir rahmah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hudatil ummah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Amin. Amin Pak. Amin. Kalau salah bisa. Abang geus boga sengek. Amin buat pulang. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Amin. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, ij'al jam'ana hadza jam'an ma'suma. Ya Allah, ij'al jam'ana hadza jam'an mashhura. Ya Allah, ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna
arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira ya da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Wa qala fi haditsin ukhra syafa'ati yaumal qiyamati li ahlil kaba'iri min ummati. Wa qala ba'dul ulama'i fi kitabihi bitashrisi dzatil mustafa wa huwa hadirun bi ayyi maqamin fihi yuzkaru baldani wa tuba liman ta'zimuhu jallu qasdi wa ya fawzahu yahla bi afwin wa ghufrani. Wa kama qala fi produksi jamu sido muncul, rajin-rajinlah minum jamu agar badan menjadi sehat dan kuat. Rajin-rajinlah kita semua menuntut ilmu agar kita selamat dunia dan akhirat. Ya Rabbal Sadaqallahul Azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyu habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil. Kang efeknya turunkan kan kecuali pun kori nyarios mah telah nganggo efek lah biasa lah. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alimin ulama waz zu'ama. Tos cocolin kopi nyocol sekali kapohoan dari kaimah ini cocolin tapi nanti ada bebentil dari kaimah bebentil pematikan putar-putar pisang apa bentil mixer aku ledeh no batu. Hello al-mukarramun wal muhtaramun, para alimul ulama waz zu'ama, para kiai, para kesepuhan, para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh terkemuka, para qori, para sepah, para sepuh, bini sepuh, santriwan, santriwati, masyayikhil kira, buasyatidil kira, bil khususil khusus, anu kupribados dipihormat, kapagarsa guru orang sadaya, guru pribados, al-mukarram wal muhtaram, Kiai Haji Munjazi anu ti Jaro Kasang anu tadi parantos masihan mauidhatul hasanah ka urang sadaya. Tehilap anu kupribados dipihormat ka pangarsa guru urang sadaya al-mukarram Kiai Mama, al-mukarram Kiai Haji Udi. Oke, kakersana guru urang sadaya al-mukarram wal muhtaram Kiai Barri. Oke, kakak sepuhan orang sadaya al-mukarram Mama Zahra. Oke, hapunten kasadayana para al-mukarram anu teu kasebat namina. Insyaallah saksana teu kasebatkeun namina. Jauh dijunjung anggang diteang datang kana imah balah, datang kana iparempatan beribadah nyurung doa. Bahkan urang doakeun ibu bapak yuk saheulaadan mudah-mudahan guru-guru urang sadaya anu masih kene aya mugi aku berkahna maulid nabi ku agung kangjeng nabi, para guru-guru urang sadaya ku Allah sing diparanjangkeun yuswan anu barokah. Amin. Tambah kesehatanana. Tambah milik rezekina. Tambah ilmuna. Tambah santrina. Tambah istiqomahna. Mugi Allah sing diparasihan turunan-turunan anu saleh tur salehah. Kita turunan anu tiasa mampu neraskeun karena perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqulu lakum mata'anallah bi tuli hayatikum wa nafa'ana bikum wa bi ulumikum fid darin. Tehilap anu kupribados dipihormat kasadarek muratibul acara pengatur waktu anu parantos masihan waktos kanggo pribados bikin cumarios di Nararaga acara memperingati peristiwa lampau, peristiwa yang amat sangat bersejarah, peristiwa dilahirkeunana junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sehingga alhamdulillah ibu bapak urang dina wengian ieu tiasa riung menggulung hempak berbayaksa bersilaturahmi dina ieu panempatan
mudah-mudahan perkumpulan orang sadaya dina wengian iku Allah mugi asing dijantankeun hiji sababiyah, hiji wasilah, hiji cukang lantaran diturunkeun ada taufik sinarang magfirah hidayah inayah ke urang sadaya pikeun bakal ibadah serta ubudiyah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak kaum muslimin, hadirat kaum muslimat al-a'izzah rahimakumullah. Mipit-witi ti para kiai nu sugih ku pangarti nadapi dumati sadaya fa ulama anu jembar ku pangabisa bag-bagan ilmu agama nyuhun tawakuf ti sadayana para guru anu arulung ku ilmu fanamu simkuring al-fakir anu butuh pisan kana rahmat sinareng kanyah Allah Subhanahu wa taala dina ieu perkasempatan nyanggakeun ta'zim mahabbah cinta ka para kiai, cinta ka para ulama. Mudah-mudahan para kiai, para ulama anu masih keneh aya sapapaosna sing kenging panantayungan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kalimat muqaddimah awalan pribados nyarios dina ieu perkasempatan ngarantunkeun intonasi serta ngaimplementasikeun rasa syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu rehna kaluar tina hate anu bari bahkan kaluar tina pangjero-jerona hate sehingga ngabatatai mapai-mapai urat malipir-malipir mapai-mapai getih kaungkapkeun kalimah thayyibah anu bentuk kalimat alhamdulillah anu mana ibu bapak i kalimat alhamdulillah teu mangrupakeun kalimat sanaan Allah anu hartosna ngalam ka Allah muji ka Allah. Maka nalika kalimat alhamdulillah mau dibaca di dias kurang sadaya yakin pasti bakal ngabur-gudur istilah bahasa puji anu obat. Mana puji anu obat cek bahasa budak santri baik nu disebutkeun puji qadim alal qadim, qadim alal hadis, hadis alal hadis, hadis alal qadim. Eta sadaya puji anu obat kacakup kamilik ku Gusti Allah Subhanahu Dumawi dina kalimat alhamdulillah ngandung harti tina puji orang sanggakeun ka Gusti Zat Maha Suci Rabbul Izzati wal Jalali. Puja orang sanggakeun ka hadirat Allah anu Maha Kawasa Azza wa Jalla. Puji anu ngajadikeun pangais ati, puja anu ngajadikeun panghias rasa ka patri dina ati anu bening bersih kaluar dina hate caang narawangan estuh dari dinding kelil disindang siloka bukti kalian nyata jamaah sakilobana bapak-bapak ibu-ibu kabeh molohok teu ngarti kana omongan kula. Ngomong naon eta? Bahkan ibu bapak sagumna makhluk Allah satung kembing langit satangkara king jaga utek tongo walang taga rong-rong gogodonga nuku melip di alam langit nu ngampar di alam jagat rabu diksa ieu justru pantes pun urang sadaya dina haflah mubarakah ieu dina tempat anu mulia ieu urang sami-sami sasarengan muji kalayan tasyakur wungkul ka Gusti Allah Subhanahu keur saha keur manusia. Manusia nu mana? Manusia nu daek syukur ka Gusti Allah. Emang manusia nu daek syukur ka Gusti Allah teh manusia nu kumaha? Di antawisna ibu bapak manusia nu daek syukur ka Gusti Allah teh nyata manusia anu bener-bener ngabogaan sifat rasa rumasa. Jadi joy-joyna kaluarna tina hate sanubarina sehingga manehna bisa ngaplikasikeun, bisa ngarealisasikeun, bisa ngagerakeun kana seluruh anggota badanna ikut ibadah serta ubudiyah ka Allah Subhanahu wa taala kangge bersyukur nikmat anu tos dipasikeun ku Allah ka urang sadaya. Anu tadi sakumah parantos dibahas ku guru urang anu dipayu di antar mangpirang-pirang nikmat anu sakitu seueurna aya nikmat anu sakitu lilana salawas-lawasna asbatkeun nikmat iman jeung nikmat Islam. Alhamdulillah. Bersyukuri nikmat di Gusti Allah Subhanahu wa taala baik nikmat ijad iman, nikmat imdan eta sadaya nikmat pamasihan ti Gusti Allah. Naon ijad teh hartina aya kumaha urang aya di alam dunia, urang aya di Quranten, tah ayana urang di Quranten sementara ieu teh nikmat ijadna Allah, nikmat aya ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Naon sababna? Sabab urang mah ibu bapak sebagai makhluk Allah, sebagai dadamlan Allah, sebagai ciptaan Allah, urang mah ayeuna di alam dunia posisina al-wujudu ba'dal adam. Artina ayatna urang mah santosna eueuh. Maksudna memeh urang aya di Quranten teh tadina asalna urang mah eueuh heula. Leres? Memeh terang nugaran Cipacung gitu keneh, memeh terang nugaran Pandeglang gitu keneh, memeh terang Serang gitu keneh. Bahkan kadituna urang memeh terang nugaran Lampung, Jakarta, Bandung jeung sajabana jelas tadina asalna urang mah eueuh heula. Ayeuna urang diayakeun ku Allah, diijakeun ku Allah Subhanahu wa taala cicing di kampung Kuranten ieu nikmat ti Gusti Allah, nikmat indah, didorong ku nikmat indah
diberi ketentuan ketetapan waktu ku Allah aya nu sapoe 2 poe bahkan anu menit nu minggu 2 minggu nu bulan 2 bulan bahkan aya diberi ku Allah kehidupan kurang cicing kesempatan di dunia ieu baraha 125 110 tahun ari itu moal aya 100 saya jelema bener teh paling 70 75 80 ngajongkeng bener teh mau kamari marame teu kolot teu budak dihantam ku corona beak anggeus sehingga ieu alhamdulillah sugan ayeuna mah geus dilepas ieu kibarinya lockdown ieu ya pula sababaraha siki eta acara kabeleh Tangerang mah lockdown di cancel bagaimana tahun depan saja usah atur ribuh pula pokoknya mimiti boleh itu mah pokoknya mah ampun kamana-mana tak imbas bener mau barek ngageblek kori itu bisa seri jadi gablek duit tukang tenda nyanda jangan manggil tukang salon blon nu sering keluar iwal ti amil naon gawe loba tahlil cirina tatangga loba anu tewas sugarlah kemudian di mereka malah itu yang pentingnya insya didorong ku nikmat wujud nikmat bentuk anu saking bagus jeung gagahna geus diayakeun dihindarkeun urang ku Allah diberi nikmat wujud nikmat bentuk anu saking bagus jeung gagahna naon sababna sabab ti aya deui makhluk anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala salam jagat martabana ieu anu pang bagusna pang gagahna dina bentuk jeung dedegan iwal ti manu lunjak sia-sia ulah kakarakeun naik geus disia-sia hareup manu astagfirullah terus kumaha kakak biasa aja keles ngabagek sia manusia survei membuktikan for example nugaran jelema gagah nugaran jelema gasep nugaran jelema geulis bukti kalian nyata jelema mah bagus dina bentukna sok bisa terpercaya urang-urang teh teangan aya pentingan ayeuna nu kira-kira menurut urang kurang bagus isukan anak poe minggu nu kurang bagus pentingan ieu sakalian jalan-jalan bawa represi bawa ka mana bawa ke kebun binatang geus di kebun binatang asong-asongkeun akur-akurkeun banding-bandingkeun jeung seluruh makhluk nu aya di kebun binatang yakin urang-urang teh nu kurang bagus di dieu di ditu pasti pangunggulna percaya henteu lewat doang udah digede monyet atunya aja monyet ke makhluk Allah sarwa wae bener ieu ge jelema ge tetep makhluk Allah bandingkeun bisa teu percaya pasti mula lagi pangunggulna pasti pangkasepna bikang pasti panggeulisna kurang mantep di kebun binatang kurang yakin bawa karaguna sogroh-sogrohkeun bandingkeun yakin diraguna ge insyaallah nomor wahid tapi ketika dibawa balik ke kakurantan atuh itu bae nu padahal jelema mah teh nu goreng kabeh ge bagus jelema mah bentukna alhamdulillah lempangna bisa ditata bener seukeun di luhur teh kepatna bagus campernik jelema ternyata bagus gagahna jelema maaf lenceng urang-urang acan Allah sang khaliq Allah sang pencipta parantos kadawuh di ayat Al-Qur'an anu mana Al-Qur'an merupakan pedoman umat Islam sebagai kitab suci. Bahkan bahasa lain disebutkan Luqmanul Hakim. Ternyata di Al-Quran termaktub, tersurat dan tersirat yang manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bentuk pang bagusna, pang gagahna dibandingkan jeung makhluk-makhluk Allah anu lainna. Alhamdulillah. Sakumaha Allah di Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Atuh kajian teh manggil sasaha ge jagal panggil Muammar ZA pelebah ngembat ehona turunkeun kudu dibanting atuh komo kula sanajan dulur kula
kayak dipikir kur ngombat kur ya mungkin mik namun langsung jauh kurang perlu saling pengertian kan nah sebab abdi jeung kakak masing-masing dibayar terus kan ulah mendelik diperat terus Kuki sesa sora teh sesa ieu. Sorana sesa. Terus ulah beli ngobrol HP santai keur ngobrol turun deui ehona mun kae ngembat setik tabahan eho. Insya Allah lamun ngomong pakai ho rusak bahasa kan. Rusak lamun eho gede teuing. Saya sangat mencintai. Ngalir kita tai. Rusak omongan ujungnya kan kau tai. Apabila Anda sakit kepala minumlah Paramex. Ayo sekalian nulis kelas berita supaya tambah ganjaran insya. Bismillahirrahmanirrahim. Kenahan tuh bu kenahan ibu hayang boga anak seorang kenahan alhamdulillah kula baik deh mati naon gede itu ampun kurang gede itu kumah nyusuna atau nyusu mau gampang ulah sok diomong-omong bab nyusu mah teh bener tante ulah teh yang di luar di jeroknya teh aya susu di luar dia susu mah aya dengan cuman cai put cai hair kenapa sebab air putih ini merupakan cai yang paling murah murni mah lewat wae kapal deras kali itu. Terus kan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wallahu a'lam bishawab bidalik. Turun deh. Atau son ngeunah supaya tambah wani mayar sabar ge son kieu. Itu saingan jeung son Kiai Haji Abdullah Fikri. Lainna kan son boga nu korina teh bisa paket. Korina son kana tenda sagala boga insya menang doakeun moga-moga sin berkah ilmuna amin. Nama tos jadi rombok di Padongan ya di Tangerang. Jadi enak orang lamun bolong teh gampil caket. Terus ya. Wallahu a'lam bishawab. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya teman-teman kami geus kadamel cek Allah kasa al insana ka manusia anu manusia diciptakeun ku Allah fi ahsani taqwim anu pang bagusna pang gagahna dina bentukna alhamdulillah. Jelema mah sadayana teh anu goreng paku kabeh bagus. Tapi kunaon sok aya tetangga urang ngaranna goreng ka jelema komo lamun keur marah, komo lamun keur kesel, komo lamun keur teu mahkul, mata melotot, sumut ngereket, curug, heuras bari jeung bentik. Bari nunjuk ngomong di dasar sia goreng. Nah, eta. Bener? Bahkan punten kadang-kadang urang sorangan sok ngomong goreng ka jelema, bener? Lamun ibu bapak nguping kalimat bahasa goreng ka jelema ngaranna goreng ka jelema mungkin lain bentukna, mungkin kan akhlakna, leres tante. Leres? Lamun nudukeun kana jelema kana bentukna goreng, jelema mah sedengkeun teh anu goreng. Tapi guna urang sok ngomong goreng kos kitu, biasana lamun nguping kalimat bahasa kos kitu, kaluar eta bahasa goreng teh biasana kaluar tina hate jelema anu berkotor.
nu hatena keur aya hamaan, hatena keur aya werengan, hatena keur aya panyakitan. Lain sawah wae Pak Bu nu aya hamaan teh, lain sawah bae nu aya werengan, lain sawah bae nu aya panyakitan. Ternyata jelema ge rek awewe rek lalaki hatena aya hamaan, aya werengan. Hama sawah mah paling kungkang teu kungkang, lembing teu lembing, ganjur teu ganjur, keong emas teu keong emas, beurit teu beurit piit. Berangkat pagar pula tadi isu. Ya kalau peking segala kadang-kadang maloba. Tapi biasa penyakit nu nempel dina jelema mah hatena rek awewe rek lalaki, maaf lain piit lain beurit lain kungkang lain ganjur lain keong emas. Nah atuh biasana penyakit nu sok nempel dina hatena jelema mah penyakit hasud, ujub, riya, takabur, iri, dengki, syirik, zalim, toma, ghibah, namimah, masih kena seueur penyakit hati nu sejen. Ketika manusia hatena aya hamaan, hatena aya werengan, kosa kalbuh teas hatena. Ciri jelema nu teas hate kumaha? Cirina jelema nu teas hate punten moal narima kana papatah, moal ngagubris kana nasihat bagus, moal ngadenge kana ajakan-ajakan muadul hasanah. Ulah-ulah tegan ustad kiai ajengan sanajan indungna bapana ngomongan ngasehatan moal didenge nyingsak sumutna. Nah sababna ceuli nutup karena hate aya hamaan, karena hate aya panyakitan. Tumatak jelema mun hate aya panyakit gitu moal ngandenge dipagahan teh lah kumaha. Lamun jelema biasa ngomong geus bahasana kumaha aing biasana geus sok kitu. Oh siap. Mohon kedah istirahat ieu. Pokona karompo aya peuting. Bila perlu kuari kumam heula, kayak geribut ngemam heula. Euy ka imah. Assalamualaikum sayang, bagaimana kabarnya? Jadi kan, doakan mudah-mudahan bisa lanjut di perjalanan nanti. Ya Allah, ya Robbal. Atas berkata sadar atas. Sekarang dulu, untuk kabe. Ya si kang, kita kangeran. Aturan petir lewat. Kumpulan lu salah dan buruk pulang kembali kurang. Terus menjelma hatena kotor biasa kadang-kadang moal nerima, kadang-kadang punten ka ustad ka kiai nantangan ngajak hirup masing-masing. Betul? Walaupun biasa jelema mah kaprah punten lamun keur mampu ngarasa boga sagala-galana. Wow asa aing panggogana, asa aing panggeueuna, asa aing pang-pangna. Bener? Andeka ku gede pundak, adigung ku gede tantung, japedah ngarasa boga sagala-gala. Hulu jelema ngomong lebih balik bae hulu dia. Parang sana hulu jelema labatan hulu sapi. Tiba di hulu dia. Oh cicing teh jelema. Pak Ustad dua ali, Ustad da pangajian punten ngajamiahan, ngajarkeun kieu, ngajarkeun kumaha macakeun nungkul kumaha cek meh bahasa. Eta Ustad nang tangan ka aing kuat. Nyinggung ka. Mata aing asa dicolok teh tengahna eta Ustad. Gas Ustad masing-masing. Cek Ustad buat masing-masing. Kalau hajatan kok dihajakeun. Gigir masjid, gigir mushola. Oh, dua poe dua peuting. Bah glung. Dua poe dua peuting barang beres hajatan menang 2 bulan. Loba nu nagih. Keur syarat kita loba hutang ka turuk-turuk pamajikanana. Ya Allah, sering nyokotan Bang Emok. Aya di nyokot Bang Emok aya? Loba. Astagfirullah. Geus dengan gege eta ka kiai. Aya di nyokot Bang Emok? Aya. Kabaca ku kula beungeut teh nyokot Bang Emok mah. Barangnya serenge we napuan batur. Aduh, Masya Allah, nyokot Bang Emok, loba anu lagi kuat burger, maaf, jelema nyokot Bang Emok, biasa asal kue kemis, salindung di mabatu. Cuk, kemis cair mah, cuk. Kenal, teman? Kasih titin, kayaknya teh. Enak teman, dengekan ya nanya, titin, kue kemis cair mah. Oh nyaho.
kan ngadenge cenah beja mah moal cair emang kunaon loba nutan laluna salah kita belak-belak sakit usaha hese di lockdown di PPKM di pamajikan nyokot eta bayaran kot harian boga mingguan boga bulanan boga bisa lagi belikan sandal belikan baju macem-macem baju rupa-rupa salaki paru-paru bener ya dibelikan karena tiung duitnya menang Bang Emok maaf dibelikan karena Bang Emok dan berbeda Bang Emok duitnya dibelikan karena tiungnya dipakai dan mual kenceng nyerosot dari turun bener kan tuh lunas tak akan seri nyokot ya Allah kari ujung-ujungnya barang geus menang 2 bulan hajatan teh kaserang ku setruk mata gede sabelah sumut nyengsong lempang diseseret barang menang setengah bulan kocok jam 10 peting paeh sampai jam 11 berang lumandian datang ustaz saurang-urang adat jatadina keur hirupna ngerasa gagah ngerasa pangbogana ngerasa pang-pangna ustaz ajak masing-masing aturnya ganjaran jeung ustaz dorakan jeung masing-masing pokokna mata langsung aya loba komen ngalabatan netizen jadi ustaz warna mandian madatangan pamajikan anak datang ke ibu ustaz magedoran patok Assalamualaikum Pak Ustaz ibu kaget ke ustaz waalaikumsalam ustaz dengan upload nanti lah ini tuh kumaha besok lagi hati Pak Ustaz mau terus mau jam 10 gerbeting ayeuna tuh mandian saurang-urang acan ada salah kita teh mana anu keur 2 bulan kamari hajatan teh ingat Ustaz berarti ieu pamajikan anu salakinan ngajak masing-masing di Ustaz geus teh geura balik baik kitu lah mohon bejakeun ka salaki teh salam di abdi di rumah masing-masing kedukuran sorangan bungkus sorangan ngurugan sorangan masing-masing laju anak kesel merenang jauh nu naik mandian nu datang ustaz saurang-urang acan masyaallah tabarakallah cek anak teh geus ari ustaz nu daek mandian bapai moal di panggian ku aing moal takeun kan mobil tangkap pan adina penasaran maksudna dibawa ka mana kah urang bawa ka setin kenceng caina ge naon ustaz nu sewa nu setin mah kenceng lekin liang kain bubuk tai dia marah rontak beres si setim ulah pakai sabun pakai salju beres bolas kabeh melapna ulah pakai topo ganti pakai kadebo nyerap kabeh beres pakai kadebo supaya ngencrong seeutik supaya ada heran pakai kit kitna anu merek metalik pores seeutik naikkeun bawa ulah bawa balik ulah dikubur bawa ke sarung suka disaruman kagak demait nabi ngajak masing-masing kalau diantar justru kabeh ke aya deket ustaz deket kiai deket santri insyaallah kabeh ke bakal kebagian kabeh alhamdulillah justru berkah deket kiai urang daek datang nyamperan datang jamiahan nyamperan ke tempatna insyaallah karena sehatan duka saali duka ageng leres ari caket masugan sanajan teu nangsang kesehatan jatuh ka doa-doakeun babarengan insyaallah mau deket santri mah alhamdulillah biasa kan lamun deket santri mah tatangga nu rewedan mah tuh kitu gandeng pan santri mah penting teu bisa hes keuri we nganu hitut we berat-berat mulun kieu mah berkat banget tengkok-tengkok dok santri ayo we sing kelentrek ti peuting nu mata karasa ketika santri eueuh we karasa ya Allah beungi teu jeung santri mata santri mah biasa dikobong teh biasana barorok biasa dikobong mah santri barorok atuh barorok ngajak masing-masing sekali
Namun dalam hati raya hama raya penyakitan biasa gitu ya. Tak iya mudah-mudahan RTM dina pentingan ini ngayakeun bulan pribadi. Hebat luar biasa. Anu tadi tersampaikan ke guru urang. Hebat nih. Bila tempatna halatin dibacakan sejarah Nabi. Ya itu acara Maulid Nabi. Luar biasa. Malaikat rabang buak turun kali kabeh. Geus moal sesa tempat pokoknya mau lolong kerang pasti kaniukan keusian ku malaikat. Alhamdulillah. Subhanallah. Luar biasa. Insyaallah tahun hareup mah unggal imah ngayakeun muludan. Amin. Ya Rabbal. Ya Rabbal. Ulah sieun Pak. Gayakeun muludan mah ulah sieun. Geus sering urang mangadenge ieu. Jauh urang di mah kabeh ge tukang nggak bohong, soal ngaji, lu ngaji, lu nggak bohong, kan loba, nama daripada ngaji loba nggak bohong, gas bener nih bakal ngomong kebetulan. Etalah nus makin terangkan manan pakodir amat, gas paham kabe, terus diteruskan nanti mah. Terus apa kena tungtung lagi, pasti janah tungtung lagi. Lupa kamana kayak ngomong, paham kan? Hebat beda tukang ngaji mah yuk, nantarang lagi kita, udah met. Katanya alhamdulillah, kami insyaallah tunggal imah kayak kebulan pribadi kabeh. Pokoknya sabulan geus moal kamana-mana muriling jadi kata. Mau ngejo cenah moal. Ieu buludan, alhamdulillah. Wah karena urang dengan berkah Maulid Nabi ya dinabungian ya yuk urang meminta munajat ke Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang kabehan ku Allah dijauhkeun tina penyakit-penyakit hati amin. Termasuk penyakit anu melanda, rame, viral, booming penyakit naon. Lah eta urang bingung eta penyakit corona. Karena ibadah lulumpatna ibasna Pak. Karena ibadah lulumpatan anak. Sekarang pakai prokes makanan naon? Prokes pertama begitu datang cuci tangan, cek Malayu cuci tangan ya, cek bahasa kurang tema kokobok. Kan bulat ngerti, hari kokobok dititah hari nyatuh henteu. Ulah modal jelema. Diberi duit 500.000, anak 14 cukup tak moal. Salaki usaha ke Jakarta digugung berapa nubrang abri kita balik deui. Kok mau kuari mayat tuntutan tidak naon dipaksin. Tambah sieun bae pan ka Jakarta, boh kain boh. Tah udah di imah di lembur kayu geus beak. Tawi geus beak, sesa iung doang gitu geus loba ngedukan di jualan. Majikan nyokot bang emang pelarang ya ada. Iya nu aya. Bener guys, kembali mudah-mudahan Allah sing dijauhkeun tina penyakit-penyakit hati termasuk penyakit-penyakit corona ieu insya wa gunakan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.